Mulai. Mulai. Barang assalamualaikum dah. Mulai. Saya muka. Sok ah barang assalamualaikum dah. Ruang kana pembukaan ayeuna. Ji, dua, tilu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh. Tuh. Ya Allah, kami sorangan. Kumaha Ibnu? Halo alumni. Alhamdulillah kumaha Ibu. Sawangsulna. Ibu mah angger. Angger gak? Kumaha ya teh? Non Ibu heula. Aing cenah mah di Al-Johri aya Al-Johri Got Talent. Kan lu keseruan. Mun Itu itu nggak aya alumni, aya alumni. Oh, iya. Mun saya akan bertanya. Ibnu, Dah saya itu nanya. jabdan Ibnu malunya. Sabar ya. Sabar. Mohon, mohon bersabar. Ini ujian. Mohon bersabar. Ini ujian. Ujian dari Allah. Mbah dukun. Ada bah dukun. Jadi, Kumaha? Ibnu kamari teh aya Al Jauhari Got Talent. Yes, yes. Jadi sebelumnya teh, jadi malam puncak teh hari santri, besok Yeah. hari santri. Tah, Al Jauhari Got Talent teh naon sih, Dan? Jadi Got Talent. Al Johari Got Talent itu mencari bakat, bakat Santri yang terpendam. Bakat. Jadi kieu kan santri Jadi teh siga ibu gitu bakatku nyeri hati. Mohon, mohon bersabar. Ini ujian. Mohon bersabar. Ini ujian. Oh ya, ya, menurut abi mah ya bagus lah. Jadi santri teh bisa aya wadah lah gitu. Bakatna gitu. Ya guys. Soalnya kan aya kamari oge kan kebetulan ibu salah sahiji jurinya. Iya. Jadi Got Talent teh beberapa cabang, ada cabang seni, olahraga, Olahraga. Keterampilan. Oh iya, pendidikan ada. Ibu mah kebetulan seni. Bukan naon atuh nah bet dipilih ke seni, padahal menyanyi teu bisa. Tadi Sunda. Dia sedih lah. Jadi ibu teh berbakat sih Bakat. Bakat euweuh deui diasupkeun ka juri seni merenya. Jadi di seni teh anu ditilai anu sih nu kapanggih ku ibu mah dan Danu, Danu, Danu. Jadi meureunan ayana Al Johari Got Talent teh cari mengetahui bakat-bakat santri di Al Johari. Nah, ayeuna kan kalian mah pastilah gitunya terus naringga gitunya pertunjukan nyata. Itu kan sebagai alumni kan terang gitu. Kumaha abi hayang ninggal? Jadi jadi kieu nu Ya. di seni teh, jadi seni mah nu paling banyak peminatnya di seni duka atuh nya. Pokokna mah seni mah 200 lebih nu ngiringanna teh. Terus aya nu kajaring 50 peserta, 52-an lah anu lolos ke babak kedua. Termasuk iya ya Ujang seimin asup kana babak kedua. Salah sahijina Hera. Nyangka. Hera, oke Hera. Hera Hera masuk 10 besar. Kelas ya kelas sabaraha gitu Hera teh? Oh, kelas 10. Kelas 10 nya anu kasih luhur. Kasih luhur. Apalan abi. Apal. Apa tanpa penasaran Jadi, gitu. jadi ini orang ya orang klarifikasi heula. Abi mah teu penasaran deh nya, geng. Oke, Geng. tong salfox nya. Ya, Oke. geng. Siapa lu? Tangan lah. Siap, siap. Oke. Oke. Here we go. Warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menyanyikan sebuah lagu Sunyi dalam Rindu. Kau bagai air yang jernih di dalam bekas yang berdebu, dapat menerangiku melihat kesucian terlindung kuat. Cinta bukan hanya di mata, cinta hadir di dalam jiwa. Bunga yang cerah di mata mereka. cerita. Oke. Ada yang menarik? Jadi sebelumnya teh Hera teh minta izin ke ibu-ibu boleh cenah. Jadi nepikeun ka nya teu mulai-mulai si Hera nyanyi teh. Terus tah jadi we ku ade, tapi anggar nyamberan. Anggar kan. Oh, no! Anggar mik jadi sorry. Waktu itu iya. Dan engke urang ngomen Jakinya, Ya. Lain ngomen, menilai Jaki kumaha. Ya. Tonton di video atos atos ya. Terus atas ieu aya video Jaki, dapat induk kunaha. Hera. Menurut Abi Geulis. kumaha ya? Kan menurut Abi lah. Sok sok. Jadi menurut Abi mah eta teh geulis sih. Geulisan mana jeung ibu? Geulis Hera lah. Oke, menurut Abi mah dia bisa bernyanyi gitulah, gitunya. Tapi sih dia kurang bisa berimprovisasi gitu dalam Jadi menyebutkan sebuah lagu. Lamun menurut vokal mah fals mode itu nya. Apa itu? Fals mode itu jadi henteu sesuai jeung musik itu, henteu bisa Ya. nyesuaikeun. Kurang, belum, kurang harmonis lah. Jadi kurang ih gitu, ih gitu, ih gitu, kurang ih gitu. Guys, Oh my God. Perkenalkan, nama saya Ramdan Ganteng. Aduh. Apa? Ibu, Abi silakan. mah, abi mah nu gaduh akun, tinggal we dina akun. Kita teman seangkatan ya, guys. Seangkatan dalam bermain gitulah ya. Nama saya Ibnu, alumni lah. Ajar teh. Kajar lah Ibu, kajar kealamannya. Alhamdulillah sampai sekarang sih kita Tidak non, tidak memutuskan, Iya, tidak putus. tidak putus. Tapi jeung kabogoh putus we gitu. Iya. Terus namanya tong up subrek ya. Up subrek. Eh, non Subscribe, subscribe. Subscribe. Oh, iya. Nyungkeun like na, nyungkeun dukunganana. Keluarga Al Johari sadayana bade alumni, santri nu kaajar nu teu kaajar. Khususnya ke warga Garut. Jadi hapunten ngacapruk, kita bertiga ngacapruk. Ini kan baru banget ya. Baru pertama kali Baru kita pertama kali, jadi mohon dimaklum. Iya. Ka Hera nu tadi Aduh, di nah, komen. Tong dimasukkan ke hati. Jadi Jadikan motivasi. Jadikan motivasi. Oke, Hera. Hera bagus, bagus banget, Hera. Bagus. Ibnu jeung Ramdan bercandaan tuh bisa tiga Hera. Mohon maaf, nasi sekali deui bahasana nyunda pisan. Iya. Di tadi da atuh orang Cinanggalih asli. Iya. Kaduana guru guru Sunda. Guru Sunda. Katiluna ngacapruk. Ya. Karena kita orang Sunda lah. Gitu lah orang Sunda, hapunten nya. Nya salajengna meureunnan video. Oh ya di. Nya komen aja. Tunggu, pokoknya mah tunggu ada Nya. video sah, video sah, tunggu. Teu komen heula, bade imam heula tapi jangan udah. Terus ah, lami teh ngacapruk bisi.